Naon sungai? Heuh. Tolol deh mau motorna ih. Tuh dia. Superhero. Sial Jalan motor tolol. Aduh, aing. Hero sial. Superhero ieu galak ya semua. Ayo kita balik ke semua. Korompong, korompong. Bu, Bapak, korompong, korompong. Yuk, korompong. Korompong, korompong. Duh, parah amatnya. Karena mana jelema ya? Ibu-ibu, bapak-bapak ini korompong, aduh. Korompong, korompong, korompong. Ala daun, teu boga daun-daun acan ya rek lebaran. Bu, korompong, Bu. Ya Allah, tukang naon eta nu edan. Korompong, Bu, kaget orangnya. Eh, korompong, Bu. Teu aya ceng, tos kamari dijual. Waduh, gagal nih, bae. Beresin jarek lebaran, acak-acakan bae. Urang nyari korompong tuh menang-menang di tadi ya. Coba nyar milik kabelah ditu. Nyecan bayar kontrakan nunggak 3 bulan ya. Duh, lieur pula. Eh, burung ya. Setik deui Nah, nya. main Bu ya. Nyari nu lain bae lah urang. Sami. Kerompong, kerompong, kerompong. Kerompong. Eh, Bu, eh kerompongnya, Bu. Gaduh ka eta aya. Waduh, mana saya amat nyari kerompong ya? Jajal coba kan lain, sugan bae. Jangan ini kieu ngaranna. Oh, sih. Cuman tadi waktu itu tuh menang-menang. Ah, jajal bae. Nuhun ya. Nuhun. Halo. Kapan mana ya? Diri ya, korinya ngerti duit mah. Gara-gara lockdown, jual barang ngabeuling. Dia nya Nah, karek sapotong aing. Nu kana. Udah, nyari pagawean Di ayahnya. Korompong, korompong. Buksi, korompong. Buksi, aluminium, tembaga. Korompong, korompong. Aduh, kumaha ini nyari duit. Si yang mana ya, kuari ya? Korompong, korompong. Mang, Mang. Eh, Mana mau karung mau eta? mau kiloan. Ngilo gabah. Nyar gabah dia mah. Ngilo korompong aing. Ti tadi teu meunang meunang. Hares nyar korompong. Kan mangiloan gabah eta mau eta mau karung lah. Ah, ganeng ngomong bae dari ya cara apa ya dasar. Tadi teu meunang meunang. Urang ngilu diuk kah? Aing diuk ilu diuk. Sekarang mah dari dong nu gawean. Dih, tapi kesempatan orang ya, Din. Naon? Iya, nyiapin duitin, boy. Duitnya kumaha kitu masih menang duit. Urang hubungan atum. Ayo, Tapi urang nanya heula ka si Mamang nah, sabaraha hargana. Sakilona kitu. Heeh. Ayo geus tanya bae. Lumayan ya, boy. Oh, kabel beli sendal gitu ya. Oh lah, ulah sendal sasabelahan bae urang. Oh, cik aing mah yuk. Saya Ayo geus tanya bae. Mang. Ari atum masa kilo sabaraha ribu, Mang? 1.500 menatum. Namun besi mah, Mang. Bara besi. 2.000. Eh, das mang ya? Atum jeung besi beda gope kumaha eta tadi? Entah ge dibeda-bedakeun gope eta atum jeung besi. Iya iya nya. Berat ka ieu kiloan. Gue yang buka kreditan nih kiloan nih, can lunas lieur aing ka mana aing teu meunang-meunang haresa-rese teuing. Aduh, aing. Lieur udah kredit kiloan. Meunang henteu lah. Atum. Mang. Ari imahna di mana gitu, Mang? Di mana di pasir? Itu teh ageun deket warung nu gebeulna panggilingan. Oh, dirinya teh tah. Oh, nah samping itu ageun jembatan. Jadi dia sih kuari mah. Ah, deui sih heula. Geus kebal. Geus kebal. Kan dinya saung bata teh gigireunna. Oh, panggilingan teh. Nan gitu. Atun teh kitu dia kami butuh duit gitu. Kudu nyari ieu lah kami atum kayak dijual ka mamang. Atuh kula mah siap melayani Anda dengan sepenuh hati. Geura bae mulung. Bawa ka ditu langsung. Oh, burung Mang ari kitu mah kami dek nyiar. Oh, geura bae. Asal mana nomor mang ya? Asal kitu, Mang. Naon besi naik hargana lah. Oh, urang keliling geus sih paling tinggal ke ditu doang atuh. Jadi itunya. Oh, Oh, siap kami nyiar lah, Mang. Oh, siap. Ah. Ayo. Ditunggu ya. Ah, siap. Heeh. Yuk. Ayo, nu hade. Nu hade mang ya. Ayo. KB nu hade. Semua ada tuh, Mang. Oh, geura mulung ka ditu. Ah, mun kieu mah balik bae mah. Meunang henteu jadina. Ah, capek-capek doang. Usaha kiamat. Nungguan bae lah di ditu sugan nu ngajual. Nu mulung-mulung teh kan. Ah, can mikir ke korompong. Ayo karung di mana? Ayo, ayo tenang karung mau loba. Ayo karung heula ya. Mang, Ih, jangan mana wae. dua ya. Ah. Ngelawat kasih mana? Ya karungnya ya. Ayo dua ya. Eh, dua. Mana orangnya? Belum coba tuh. Coba belah itu mah. Tak awe tanya otak awe ya. Dia pipir banyak. Ini pipir dunia. Asli banyak. Ya bang teh. Coba Din. Berat yang dia mawana ah. Nah, Aing cek nah aing cepet amat teh. Idih, aing. Tai jelema bau dong. Ih, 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 ih. Starting dia, tai kai aing gede. Atuh dia teh kan ge. Anak aing ya. Jangan main ya. Bulan puasa mulung ieu atuh. Asem nu mulung sum. Oh iya nya. Kebon batur sangka maling besum. Buka kali sum ya. Oh, sampai sahabat. Dari di mana? Kami main geus di sawah, deket sabut ya. Malam takbir. Malam main petasan kami mah. Malam sabut bae. Oh bagus eta tengah babangka duit. Daripada petasan nu ngabeledag mah. Ngeun eta mah moal ngabeledag, Oh nya. ngebul doang. Sepingsan doang aing mah. Pingsan paeh dari ya. Terus bae dari ama reungit gitu paeh kuat. Bisi bae dia aja mah teh kitu. Eh, mending mulung sih yang dari ya lumayan. Nah, kilona berapa itu? Lumayan sekilona. 1.000. Lumayan sih mah. Oh, dan apa yang sangheuk? Puasa kieu, ayo Dadah mendang dung bae, mah ngeran ngier duit. Mun babari nyar duit mah. Heeh. Nu bari ngan ieu doang. Lumayan. Eh, IG dipak. Ayo, sing si bos nungguan. Abang ngamen teh lah nya. Oh, siap. Adenya. Oh. Mana ada deh. Gimana gininya? Hah? Coba tadi gimana be? Gilingan masih. Ayo urut nama iya iya. Oh, itu kan. Ayo. Aing karek menang sakieu. Nyer tambahan deui. Karena mana ya nak ngajual ka dedenya. Rasa amat. Mang. Mang, ya. Menang ya. Sama enggak? Tah, Kalau ban kami tah. Pilihan be. Lumayan, Mang. Atum kabeh mah. Oh lah, gede atuh beusi mah. Bantuan mal, Mang. Ulah. Ayo 7 kintal, Mang. Hijikeun memang eh. Oh, lah berat ieu. 5 kilo. 5 kilo. Mun. Mun sakintal euy ya. Sakintal. Jeruk wae sakintal dong kieu. Setik amat mang ya. Atuh menang lagi sakieu, mah kumaha deui? Oke, Mak. Jadi ya. Bantuan mal. Mal. Anjur tak ka rumah kami, Mang. 6,5 kilo nya. Ah. Beda setengah kilo dong. Lumayan ya. Kabehna berapa, Mang? Iya, kabehna jadina nu mimitian kan 7.000. Nu kadua eta 6.500. Hitung bae, bawa kalkulator teh. Ya, Mang. Minjem ke tukang beas gitu. Jadi bisa ngalikeun pulang. Geus nya sakitu nya. Ah, 13.000 nya. Ah. Ya, 14.000. Mang, lu 1.000 na, Mang. Oh, Mang. Tinggi dari abah teh akhir teh 1.000. Jeung Eh, dah Mang teh 1.000. Lumayan jeung meles bongbon. Eh, dah teh. Ih, aing ngomong bae dari ya. 5.000 atuh. Iya, kumpulkeun deh burung kayaknya. Lumayan. Geus kitu. Oh, lumayan lah. Ode ode. Lumayan pan. Geus mere teh akhir ke budak makan kalangganan. Tinggal mere teh akhir ka nu lain. Kadung yang ngomong Lah kadung, kunan gitu kadung ieu. Capek. Sarua bae aing capek. Nunggu samet deh. Ukur bae tuh menang sakitu ge. Enak tuh kabel sendal eta nya. Oh, nya. Gitu nya. Oh. Menang di sawang urang lumayan mah ya. Saya balik. Eh, ada naik na gope amat. Gope amat. Pan mang naik gope-gope. Era tilem ya nggak? Eh tempat pacokannya teh aya di mana? Atuh kan ada mulungan. Parangsai. Tukang BCA. Mulungan teh. Aya teh we parangsai tapi aya etan kena rong. Mentah ge aing beda gope, berat kana iya ya besi. Anjir. Anjing tumben.